Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah kanca tepang di sarang Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga kanca sok ah. Madep. Ulah hilap kopi oge lalawuhna supados anteng kanca. Kumwae kasadayana kanca Abah nu milandep mikaresep kana dongeng Sunda. Sakuliah dunya pokona mah gak aya guna sarang mangpaatna. Atuh sateuacan oge dilajeng Abah ngahaturkeun nuhun ka Pustaka Jaya kiblat buku utama anu parantos masihan widi kanggo Abah ngadongeng ngalajengkeun ieu hanca. Mangga nyengakeun kanca waliwis bodas yasana Bapak S. Sukandar. Kamari teh kanca parantos dugi ka. Tapi lamun seug diadu patutunggalan saurang-saurang, mana yakin yen pasti moal nepi ka kudu ngarandapan asor. Boh si waliwis bodas, si kalong hideung, sumawona pajanari. Masing-masing tingkat pangabisana kumanehanna teh geus kaijir. Matak lamun diadu patutunggalan ijen saurang-saurang mah manehna sanggup ngaragragenana. Ah, duit kadinyanya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Ah. Isukan berang-berang. Hayangnya aho. Deuk diteangan. Sugah noe bisa papanggih. Sanajan bener. Aing can apal kana beungeutna. Tapi tangtu beda. Ringeusna ari ngaran-ngaran musuh mah. Deh, mun seg kaparang bantrok teh, teu moal asa-asa deui. Si Gombar ngegerentes di jero hatena. Bari panon mah anteng, neuteup lalangit pangkeng. Sarta ari lila-lila mah, teu karasa deui. Reut bae manehna sare. Memang, tita dikeneh oge, ari heuayeuna mah geus merelek. Teu bisa ujug-ujug reup soteh, pedah hatena teu jejem cus-cos kana kajadian nu kakara karandapan. Kancadang si Salamah sama sakali teu nyahoeun kana naon-naon nu karandapan ku si Gomar tadi peuting. Matak barang mireungeuh pantok kamarna nutup keneh teh teu barang open. Disangkana mah meureun si Gomar teh tunuheun keneh. Lantaran pasti peuting tadi manehanana ngulincer nepi ka peuting pisan. Padahal saenyana mah si Gombar teh geus nyaring. Ngan teu buru-buru hudang soteh. Dumeh karasa ayeuna mah awakna teh mani rarengkeng. Jeba ari rea teh kana sabagian awakna
pang-pang nama dina lebah dadana. Menikah deuneuk getih hubungan. Kukituna, borora ah make bisa liar. Kahayangna mah ngagoler bae, ngararasakeun kanyerina. Ngan barang kira-kira geus beurang. Kakara manehanana kaluar ti pangkengna. Kitu oge pedah di geroan ku si Salam. Ngerasa kageteun meureun lantaran geus beurang naker, tapi si Gomar megod keneh we teu kecet-kecet. Kunaon, Kak? Henteu aya nu karaos mah. Si Salam nanyakeun, pedah si Gomar katempora bangun teu sehat. Teu naon. Ngan ieu mah rada lalung sewe jang, kurang sare. Maklum tadi peuting Akang teh terus ngulincer teu sirikna sabudeureun kampung teh kaider kabeh. Si Gomar teuleum-euleum ngabohong. Teu pependah kan, Kak? Mendak naon geus jang? Si Gomar kalah kamarik nanya. Manawi we kitu pasaran og sareng si Waliwis. Teu kapendak kalangkang-kalangkang acan jang. Beuh. Kapanggih mah pasti ku akan digusur atuh ka dieu. Si Gomar terus-terusan ngahehe. Minangka nyumputkeun kalakuan bohongna ulah nepi ka Katohyan. Temenak carios naon-naon, Kak. Manawi ti Rahayat. Si Salam saterusna tetelepek. Bah. Teu aya jang moal legen liar ayeuna mah. Tos kapokeun meureun. Eta dongeng-dongeng Rahayat. Manawi aya nu nyabit-nyabit kana perkawis si Waliwis. Oh, lepat jam Salam. Ugu Akang mah teu unggah-unggahan. Kureak olo-olo we, Rahayat teh di haja di unggahan mah. Disangkana di pikasono ku urang. Si Gombar ngaheh deui. Oh, mohon. Dupi ayeuna moal ka mana-mana, Kak. Oh, anak itu jang. Urang ka Kerawang sareng Kuring. Iraha jang, ayeuna. Si Gomar mani haripeut naker, deuk dibawa init mah lantaran tangtu bakal meunang uang jajan. Angkewe tos rada sonten supados rada iuh. Oh, bari baranya jang Salam. Asanes bade ka Umi di piwarangan ku Abuya. Oh, mangga jang, mangga. Moal, Agang moal ka mana? Ya paling-paling upami di piwarang Bujang Salam neme panginten liar. Si Gomar aya sari-sari nu ngagereceuli. Biasa ngarah kapake. Di lain-lain ge, si Salam teh geus teu mangrupa dulur sapaguruan deui. Tapi kitu tah, ayeuna mah beuneung disebutkeun geus jadi dunungan anak. Kancadangu sadayana. Dicaturkeun aras urusna. Si Salam jeung si Gomar geus arinit dikepuh. Nyore-nyore lantaran keur mejehna cambulan. Balik peuting oge teu nanaon. Moal nepi ka ti Tatarajong. Saeutik oge kumaranehanna teu katiten. Yen sajroning keur laleumpang teh aya sapasang panon nu keur nyarangkeun ti gumplukan dapuran haur. Sisi susukan garing. Tungtung lembur belah kidul. Nutaya lian ti si kalong hideung nu harita teh kakara kaluar di panyumputan anak. Memang harita teh manehna deuk ka Kerawang. Oge dangdananana teu ngagunakeun pakaian saules-saules hideungna. Tapi barang mireungeuh si Salam jeung si Gomar nu masalah deui deuk ka Kerawang. Manehna jadi ngarego. Malah nu satuluyna mah terus bae balik deui mapai-mapai susukan garing. Terus ngaler nu akhirna beras ka Tegal Pangangonan. Tidinya terus leumpang deui beras ka deukeut kebon nu tapal wates jeung kebon sayuran bogana Haji Sabri. Nu kawasna bae manehna teh deuk manggihan pajantuk atawa Haji Sabri. Tapi ngadadak ngaregog. Lantaran kabireungeuh Amimah dibaturan ku Sangkon keur nyebor di kebon sayuran. Kukituna, rek bae manehna cingogo nyerangkeun ka jero kebon. Nu diserangkeunana mah, jongjon we nyebor
bari tempo-tempo direumbeuy ku heureuy deudeuh. Ku kitu teh mah. Ngaran-ngaran rerejeungan jeung bebene pamepes hate buah ati kembang soca. Naon teu kaleuwihi lantaran itu ieu oge pada-pada ngarti kana batal haram. Malah upamana wae pasenggol bari itu ieu oge pada-pada teu dihaja. Ami mah majang ngilek bari nenggorkeun delekna panangtang geget. Atu sangkon ngan ukur ngagelenyu ngawangun imut nu pinuh ku kasugemaan. Sweet. Si kalong hideung ngahuit niru-niru suara manuk. Bari nyalingker ka tukang tangkal. Tapi nukernya lebor teh ongkoh-ongkoh bae ting arus sei. Malah ayeuna mah ami mah digawena bangun darian aker. Bari di barung ku nyabutan jujukutan nuranenung. Nuantukna pok bae nyarita ka sangkon supaya dipangnyokotkeun koren. Lantaran nuranenung teh lain cabut-cabuteun. Tapi kudu dikoren. Sangkilang kakara aya dua poe mah meureun. Kebon teh tas dibersihan. Kojenggang sangkon kaluar ti kebon. Nusa terusna geblus ka dapur. Si kalong hideung atuh jung bae manehna cengkat. Kawasna bae deuk manggihan pajantuk teh moal tulus lantaran kaganggu kunu keur nyebor. Da buktina manehna tuluy ngajorelat nusa terusna mah ngincid ngambah deui jalan urut tadi. Beras deui kalebah susukan garing terus ngagedig ka kidul beras ka jalan jajahan. Langsung manehna ngadudud mapa jalan nu berasna ka Karawang. Sajroning leumpang teh panona mah teu leupas mancok ka hareup. Bakuna mah nempoan si Salam ka Tut Si Gombar bisi kasusul. Tapi da geus lila antarana. Nuduaan teh geus teu katembong rentang-rentangna acan. Malah waktu manehna tacan nincak jalan gede oge, si Salam mah jeung si Gombar geus narpi ka imah bapana. Mun si Salam harita terus nyampeurkeun indungna nuker dariuk jeung Nyi Salamah. Si Gombar mah langsung dititah ka tukang bisi deuk menta dahar kalanjangna Ramilah. Kanca dangu sadayana. Eukeur mah teu boga maksud deuk tereh-tereh balik. Ari katurug-turug deuh Nyi Salamah terus we ngajak ngobrol. Bakuna mah hayang nyaho kumaha kaayana dikepuh. Tugan we nyabit-nyabit ayana simbar nugeus kungsi nulungan ka manehanana. Tapi nya eta eukeur mah dina nanyakeunana henteu togmol lantaran henteu wasa ku ka era. Turug-turug si Salamna oge teu nyahoan bener nah simbar teh aya dikepuh atawa eueuh. Atuh Nyi Salamah teh teu manggih katerangan naon-naon ari lain nu aya patula patalina jeung si Waliwis Bodasmah. Sedang si Gombar meni anteng ngagorah di dapur paduduaan jeung lanjang Ramilah. Bet asa kabebenjokeun. Ngaran-ngaran duda papangih jeung Randa. Nya lumayan uplekna teh. Cacakan lamun teu diajakan balik mah ku si Salam. Kawasna ngadarongengna teh masing nepi ka bangblas isuk-isuk oge. Moal ngarasa capek ieu. Bubuhan itu ieu pada-pada pogot. Dina jurutna kalaluar ti gedong bapana. Meneran dur magrib pisan. Sanajan geus miti poek, tapi laleumpangna teh es tuningnya senaker. Bari ngadaguan bijilna bulan nu moal lila deui oge moncorong ti beulah wetan. Bubuhan harita teh kaluarna bulan beunang disebutkeun sore keneh. Kanca dangu sadayana.
mun keur dina kaayaan sugemah hate ngaran-ngaran keur meujehna Cang Bulan, jalma-jalma teh teu kurang-kurang nu sok tembong nariis di buruan, paribasa ngabumbang bari nempokeun budak areak-eakan arulin sukan-sukan. Tapi ari pikeun urang kepuh mah puguh ge sasatna keur dipupuk ku kabingung diranjah ku katunggaraan. Lantaran loba karisi sarta kahariwang alah batan hirup aya dina congo pedang. Mapag ngemprayna Bulan teh ngan ukur ngadedempes we di pangkeng. Bari tempo-tempo nahan ambekan bangun nusieun kadengeun kunu sejen. Rajeun mun aya nu ngobrol di tengah imah ukur haharewosan. Bari celimah rancung ngadedengekeun sok sieun aya usung esangna tu Bagus Marjan nu ngelamprang ka jero lembur. Atawa bisi aya jalma di tempat pamaenan laloho kadinya. Nu dina muncengisna teh ngan saukur deuk barang penta. Atuh upama aya barang nu dipikabutuh kabeneran bongoh tinu boga, sok tara tatapa sini deui, celan naon bae dicokot. Upama seuk digareuwahkeun, ih da teu asa-asa naker. Upama seuk mun ngahabek teh neunggeul, copelna ngajebet nampiling. Rugina pisan mun bari jeung ngamangkeun pangadekna. Peutingna harita oge diunggal suhunan teh kadengena mani rehe. Teu beda we ti imah kosong. Ngan di imah Haji Sabri nu minangka haneuteun kunu gorgar keur ngadarongeng teh. Pajana rimah teu tembong lantaran sanajan bener oge kasebut geus asup kana komplotanana. Manehna tacan dibere sarasiah. Yen imahna Haji Sabri teh sanyana mah mangrupa basisna si Waliwis Bodas. Keur jongjon ngadarongeng. Teu kanyahoan ti manajolna. Bertak aya pamaledog ka jendela. Clik rag-rag kana samak. Uguh we nu keur ngadarongeng teh lain lumayan ting raranjugna. Sidik nu rag-rag teh kertas bodas nu dipintal-pintal. Surat meureun. Wah, moal salah yeuh. Di si kalong. Haji Sabri bari cengkat tina diukna. Bari katayap leumpang. Kap kertas nu dipintal-pintal teh dicokot. Heg dibeberkeun. Tetela surat. Terus bae diilo. Pak Haji Sabri, sore tadi si Salam jeung si Gomar ari di kota. Marulangna di kakepuh tiasa jadi wengi jalaran nuju Cang Bulan. Upami Priyogi tiasa dipegat di tungtung lembur paling sedikit dua. Kapinis. Ay. Bering surat di si Kapinis ya. Haji Sabri bari ngareret ke pajantuk. Sedang surat nama song dibikin kasangkon. Ah, kumacana unina ge Haji. Pajantuk bari nanyakeun. Wah, ngawartoskeun. Ieun si Salam. Jeung si Gomar tadi cenah sonten marihang ka kota. Upami Priyogi tiasa dipegat ditungtung lembur paling ti kidul. Weh. Leresan atuh. Ayo udah mak. Urang we lah. Urang bagiakeun. Bongkoh ngarasa penasaran kuring mah. Kasih Gomar teh. Simbar mani haripeut naker. Mangkela nan Sim. Ari taeun teh sok. Gurung gusuh. Pajantuk ngareret ka Simbar bari setengah nu gebes. Wah, kesempatan Pak Guru. Enya, ngarti kaula oge. Kumaha atuhnya, Ki Haji? Pajantuk saterusna ngumahakeun ka Haji Sabri. Nya cobi we atuh Kang. Mung saha kinten-kintenna nu kedah mios. Haji Sabri dikumahaan teh kalah ka Malik nanya. Wah. Jawios kuring we sareng kidama. Simbar gancang nyela. Malah sigana teh geus teu ngeunah cicing hayang gera indit. Manggelanan Sim. Pajantuk bener-bener ngagebes setengah nyentak.
Hehehe. Terus gergetin Pak Guru. Simar digebes teh, kalah ka ngahehe, bari ngareret ka Kibadama. Mun kurang-kurang nyahoeun kana adat pangadatanana mah. Matak pusing nya-nya nyang hareupan sikepna Simbar teh. Ah. Nya. Tapi Guru titih rintih. Itu teh lain si itu, si eta. Ah, model si Demung atawa si Upas Rajab. Kapan ku Simbar sorangan geus ka nyahoan wawasena. Abdi we atuh Pak Guru. Sangko nemrong nawarkeun dirina. Kelanan, kelanan. Kumaha putusanana Pak Haji we kon. Pajantuk bari ngareret ka Haji Sabri. Jelas dina soal ieu teh manehanana masrahkeun sapinuhna ka Haji Sabri. Mohon sangkon we Kang. Duaan sareng pajanari oge sae. Wartosan we heula ku Asim. Sareng kuring we atuh Pak Haji. Simbar nempas. Ah, entong Sim, entong. Geun we. Ki Janari urang bere kasempetan pikeun makalangan. Anggur majung we ka itu bejaan. Kon. Siapa tuh? Bisi kabur ting tarojol manten. Haji Sabri bari rutret ka Simbar jeung ka Sangkon. Geus diputuskeun kitu mah. Simbar teu ngomong deui. Jurut bae manehna turun. Maksudna deuk nyusulan pajanari ka imahna Pa Ugin. Sangkon atuh ngagentak dangdan ngagunakeun pakaian waliwis bodas. Geus beres mah, jurut deui manehna turun deuk ngadaguan pajanari di sisi jalan. Moal aya nu ngajajaran, Kang? Haji Sabri nanyakeun ka pajantuk. Pilih wae imah. Margi, kapan waktu dipayun kabuktosan? Si Gomar teh sanes bantrak-bantrakeun. Ya puguh weh Ki Haji. Tapi saha kira-kirana? Ya, kuring bae tukang. Is. Teu perlu indit Ki Haji mah. Keun bae Akang. Tapi moal bareng. Deuk nuturkeun weh rada anggang. Oh, ya. Mohon Akang saya atuh. Kanca dangu sadayana. Tekung Sidila, rengap Simbar datang deui. Langsung bebeja ka Haji Sabri. Yen pajanari geus aya di sisi jalan keur dibaturan ku Sangkon. Nah, terus indit atawa kumaha? Oke atuh. Haji Sabri bari ngajorelat kaluar, make jalan tukang. Jeleng, ngaluncatan pager, langsung nyamperkeun pajanari jeung Sangkon. Nuting jalan tengkeneh di sisi jalan. Sarta sanggeus dibere penjelasan saperluna. Leos bae pajanari jeung Sangkon arindit. Teu mapaya jalan rondaan. Tapi nguriwed ka jalan satapak. Nubrasna ka tegalan pangangonan. Geus kitu gelat. Pajantuk nuturkeun. Bari ngajejempe maneh. Maksudna mah. Deuk ngaping ti kaanggangan. Ku kitu teh mah. Tetep we ngarasa hariwang. Lantaran geus kabejakeun yen si Gomar teh kacida tangguhna. Nepi ka tungtung lembur belah kidul. Teu kudu lila ngadagoan. Bener we, jol ka tembong rentang-rentang nu keur laleumpang duaan. Atra naker. Puguh bulan geus tembong mencrong. Nyangan dijalaneun. Maranehanna teh tayalian ti salam jeung si Gomar. Lempangna ngarendeng, bari terepeh cacarita. Lar kahareupeun, geus teu kudu ngalobahkeun di aturan. Cerelat Sangkon jeung pajanari laluncatan ngahadang jejalanan. Sangkon yang hareup ka si Gomar, sedeng pajanari ngajega hareupeun si Salam. Teu jojol gapruk, lantaran bisi dipajarkeun ngabongohan. Guarana tinggal rubuk raluaseun. Tapi barang itu ieu pada sidik. Yen nu ngahadang teh ti antarana si waliwis bodas nu memang geus dianggap musuh gerotna. Dan taparah deui ngan sabrut we. Si Gomar narajang ngasupkeun jurus halugora ka Sangkon.
Sedang si Salam langsung ngagunakeun gerakan sorong dayung deuk ngahancak badan Pajanari. Angkon nyerowok bari ngagentak ngagunakeun gerakan kunyuk nyumput. Plos, jurus halugora ngan ukur ngadius kagigireun. Heat, leungeun katuhuna ngaheumbatkeun dipake nakis pigelang leungeun si Gombar. Sedang leungeun kencana dina gerakan jawel monyet. Sekaligus dipake ngajamret kulit beuteung. Si Gombar teh mani ngadengek bari ngagentak ngejat ka tukang. Sakuma tangguhna oge ari dijembol kulit beuteung mah teu borong we ngoceak bari kupuringisan. Setan sia. Ari ngaren waliwis tapi pagawean kareka jumrat-jamrat. Padis we punyuk. Si Gombar merongos bari sungar-sengir nahan linu dina beuteungna. Ah, untung kareka kalobakeun catur, Gombar. Heh, dia dulu tak kena dia kaula. Pasti dulu. Si Gombar parikat nyebutkan di jurus halugora. Masih keneh penasaran, hayang ngebejadkan dada lawan. Ongkoh, geleh kutingkahna make hayo ngejewol kulit beteng. Lep, sangkon kelawan sakilat naker ngagunakan gerakan huyang lok. Si Gombar ngekentak ngekilep nyerong ngatuhu. Narik deui leungeun katuhuna bari ngaheumbatkeun leungeun kencana. Nu aja manana deuk mepeg punuk. Lantaran kumanehna geus kajudi. Yen nu jadi lawan teh bakal ngagunakeun deui gerakan nu saperti tadi. Tapi si Gombar lain deui ngaranjugna. Lantaran sangkon kanyataanna ngajorelat ka kencanana bari nyamberkeun ramo-ramo kencana dina gerakan bangonyok cerok. Nu teu mis deui ngaketruk kana tulang iga burung. Waduh. Gombar ngegero, bari badana ngajarejeg kabelah kenca. Bari badana ngajarejeg kabelah katuhu. Kilak, sangkon kenca. Ngabarengan ngangsrodna sukatuhu kaharep. Hiu, cedak. Tenggelan kepangleun kencana ngahancak punuk. Si Gombar ngagerung, bari badana doyong kaharep. Kilak, sangkon malik deui ngenca, bari nyamberkeun peureup katuhuna. Cedak. Ngahancak puhu celi belah tukang. Si Gombar ngegerung deui ngabarengan badana ngakeput nangkuban. Lumayan oge mamalana. Lantaran nuges dijejelkeun kana kadutna basa tadi di dapur ramilah tea. Harita ngaburusut hijil deui kabeh. Nah, bet tes meer Gombar. Sangkon jeung serikeun. Oh, ah, bisa. Si Gombar bari ngorejat hudang. Nyaritana ngadadak galab lantaran kagokeun ku nurambay dina kumisna. Persian heula teu beungeut teh, Gombar. Geuleuh atuh ah. Sangkon peta lakuna mapanas naker. Setan sia. Si Gombar sakilat nyuruduk ngagunakeun gerakan muring dongkol. Tapi sangkon ngegentak jingkrak dina gerakan cangehgar kagebah. Si Gombar langsung ngagilak. Sol tepus bari tetep ngancam kudua leungeuna nu diwangun tanuk munding. Sereng sangkon rikat ngajorelat kapalebah tangkal johar. Terus manehna ngarigig dina gerakan kuda lumping nyirig. Ogoh we tumerapna ka si Gombar. Jadi asa diheureuyan. Kukituna, temikir panjang deui, sebrut bae, sangkon diudag ngabarengan amarahna ngabudayel. Hiu, dua sikuna deuk dipake kecet beuheung. Bersat, sangkon luncat ka luhur sarta langsung ngarawel tangkal johar muka beneran melagang di jalan. Duh, aduh, si Gombar ngegero. Lantaran dua sikuna kalah ka ngahakan tangkal johar. Cerot, cerot. Dua dempal suku sangkon geus hasil dijejekeun kana sirahna si Gombar. Ogoh we katurug katutuh. Dua sikuna oge nyerina lain rasa-rasa keuneun ditambah deui hulu pisan dihakan ku dua dempal suku nu ngandung tanaga lain enteng-enteng. Baru karena si Gombar ngagerung deui wae, bari badana ngarempeyek
sedang sangkut ngegentak luncat jerik ninjak di kana taneuh. Tapi si Gombar memang ngabogaan daya kekuatan nu matak ngagetkeun lawan. Manehna ngegentak kudang deui. Bari nafsuna lain jadi ngurangan. Tapi ieu mah kalah kabeuki ngagugudug. Oge mun dibandingkeun jeung basa patutunggalan nu munggaran, lawanna teh tetela ayeuna loba-robahna. Bakuna mah dina soal kakistanana. Jadi asa beuki maju. Oge dina ngalakukeun gerak tipu pikeun macikeuh lawan, asana teh manik matak leneng jang hareupanana. Ulah wak gede hati si Walibis. Tarima dulu. Ba males ti aing. Si Gombar ngepelesat ngagunakeun gerakan sorong dayung. Rokaya sangkon oge teu cileureun. Ngagentak manehna ngolebat ka gigir. Tapi lain deui ngaranyugna. Lantaran sakicep si Gombar ngagerakeun peureup kencana ka gigir mangrupa tonjokan. Tapi sangkon ngagilekeun badana ngagunakeun gerakan tampele meped. Diteruskeun ngayakeun timpuk miring. Kurep kencana ngehancap punuk. Setan! Si Gombar ngegorowok. Bari ngegentak malik ngabarengan diusna berep katuhu ngagunakeun jurus halugora. Nudek notog kana dada. Sangkon ngegentak ngajaul katukang. Lantaran kumanehanana geus kabireungeu. Leungeun kencana si Gombar geus ngangkang dipake cadangan. Rokaya si Gombar saeutika oge teu mere kasempetan. Manehna ngegentak nyuruduk dina gerakan muning dongkol. Sangkon rikat ngelebat pikeun nyalametkeun dirina. Si Gombar ngegentak ngagilep bari leungeuna ayeuna mah ngangkang di luhur. Lantaran deuk ngagunakeun teungeulan kembar kana sirah. Tapi sangkon memangna ngarasa paur oge sieun kabeunangan. Rikat ngagilep nyerong bari ngahadangkeun deungeun kencana di luhur pikeun ngajaga sirahna tina gempuran lawan. Bari angkeuhanana mah deuk ngabalesurkeun peureup katuhuna pikeun ngahancak tulang dada si Gombar nu beulah kenca. Rokaya si Gombar sakilat naker ngarubahkeun gerakan dua leungeuna mulawit ka handap. Jelas maksudna deuk ngakeuncet badan sangkon ku dua teunggeulan kepangna nu bakal ngecedah kana dua gigirna. Kukituna gendak sangkon narik deui leungeun kencana serta langsung manehna ngagunakeun teunggeulan kedet dina gerakan potong dua dina ulin alit. Des. Dua leungeun si Gombar geus bisa digagalkeun ku teunggeulan kedet. Nu ngahancak kana dua pigeulangna. Aduh. Si Gombar ngoceak bari kontan dua leungeunna ngaplek kawas nu potong. Rumpuyuk. Bu bae manehna namruk. Bareng jeung eta, cirat tinu poek aya nu nyampeuk ka pelebah sangkon. Daya lian manehna teh si Birun adina si Gombar. Memang manehna teh geus rada lila nyaksian lanceukna galungan. Teu jojol ngabantu soteh lantaran manehna geus cukup nganyahoankeun adat pangadatan si Gombar. Lamun seuk dibantuan tapi teu karana dipenta ku manehanana, si Gombar antukna mah sok salah tarima. Tapi ayeuna mah ari mireungeuh lanceukna namru bari koceak dengek. Si Birun teh ngarasa teu tega ku kituna gentak manehna jorelat. Sedengkeun tonjokanana geus ngadius. Lantaran kabireungeuh nu jadi lawan lanceukna teh kawas deuk ngahanca deui. Kanca dangu sadayana. Sangkon barang rek mireungeuh ngadiusna peureup nu dilakukeun ku jalma anyar datang. Sakilat manehna malik bari ngahadangkeun leungeun kencana. Nabarengan dengdekna sirah ka beulah katuhu. Duh. Digalang leungeun si Birun dihanca ku teunggeulan kepang. Digrawal terus dicarak. Lantaran maksud sangkon teh deuk terus ngagunakeun teunggeulan rimbas kana pepeteuyan anu jadi lawan. Rokaya si Birun sakilat ngadiuskeun peureup kencana deuk mepeg cukang irung. Kukituna ngagentak ku sangkon ditakis ku leungeun katuhu nu angkeuhanana tadina mah deuk dipake ngahanca pepeteuyan ku teunggeulan rimbas. Tuh
krawal langsung digelang leun kenca si Birun benang deui dicerek sarta samemeh lawana bisa meta naon-naon sangkon geus ngacoreat manten ngagunakeun gerakan kalau ngampi temis deui jebron dua dampal suku ngahanca dada. Si Birun ngegerung kleam blak bae manehna nangkarak kakarasa geprakan teh manehna jojol ngebengkang we. Sedeng ari sangkon mah jerig manehna nincak di taneuh dina urut tadi. Aya deui we cucunguk rentah darah teh ku teu euy abong kena pangaruh dunya kalakuan goreng oge siga bener we. Sangkon nyeceleh bari ngahehe ret kanu keur nangkarak tetela jalma teu wawuh. Mah gampang we sia sungku sangka nyaho deuleuh di dieu mah lain cucukuk ngalentah darat si Biruna malang bari ngagentak murejat hudang sarta teu ngalobakeun di pamola sabrut bae manehna ngadiuskeun deui jurus halu gora. Dina hal ieu mah manehna teh geus teu mikirkeun naon-naon deui iwalti kudu bebela kanu jadi lanceukna nu sasatna keur ngarandapan musibat. Burung palung oge dulur patung turun hulu paribasa buruk-buruk papan jati kadar eta kitu kalakuanana teu jadi soal. Gunana tuan tanah atuh sangkon ngaheh deui bari jelalat kakatuhun si Birun ngabarengan gerak lengan katuhuna dipake ngababuk jurus nasi Birun geus kitu kilak sangkon dina gerakan tampel meped bari angkeunana deuk terus ngabentur punuk lawan korokaya si Birun oge memangna ari tingkat pangabisana mah lain atah-atah sakilat manehna narik lengan katuhuna serta terus dihembatkeun ka tukang ngawangun gerakan jurus bulan sabit ngabarengan badana numalik 80 derajat sajalan jeung gerakan leungeun katuhuna tadi. Boguh we memeh sangkon ngalaksanakeun mepeg punuk si Birun kalah gigir manehanana nu beulah katuhu ngabaletuk manten tulang-tulang igana dihanca ku gerakan jurus bulan sabit katambah srog deui si Birun ngangsrodkeun sukencana ngabarengan ngatiusna peureup kenca nu teu mis deui tuh ngahanca hulu angan. Sangkon ayeuna mah nu ngagerung bari badana ngajarejeg ka tukang tius si Birun nyusul tepus ku jurus halu gora nu diwangun ku peureup katuhuna ngabarengan ngangsrodna su katuhu ka hareup rokaya sangkon oge moal mikeun lamun dirina kudu terus-terusan kabeunangan sanajan bener harita kuda-kudana keur pajengjar tapi manehna geus ngagunakeun gerakan kuda lumping ngepot sedang leungeun katuhuna diheatkeun dipake nakis leungeun katuhu si Birun nu keur ngatius dina gerakan jurus halu gora jebron dan pasu katuhu sangkon ngahanca tulang-tulang igana si Birun nu beulah katuhu. Aduh si Birun ngagero bari badana nyangeying kebelah kenca oge paparah nama deuk ngagentak malik ngatuhu rokaya gerakan sangkon kesitna alahbatan tatit manehna ngagentak ngenca bari nempatkeun sukatuhuna ka tukang ceku peureup katuhuna nyayang kana carehamna si Birun nu beulah katuhu. Si Birun jadi terus-terusan ngagerung bari badana beuki dengdek ka beulah kenca tapi ari hojahna mah teu leungit manehna ngagentak nejehkeun dampal sukatuhuna rokaya tumerapna kasangkon mah teu beda we tinu di anteran dahareun teu kudu mikir deui dua kali habak bae muncanganana si Birun dihanca ku teungeulan potong satu dina jurus alit warahan pajantuk nupang akhirna tobat si Birun akhirna ngoceak bari kontan badana ngekebut ragragna diuk nganu untung we tumrapna kamanehanana cacakan lamun kanu sejen mah piraku teu sakaligus ngepeletok cecekolan anak potong kanca dangu sadayana si Gomar nu keur waktu tadi ngarumpuyuk bari dua leungeuna siga ngaplek
Itu nate ngan ukur sahari taun. Kesrada lila mah manehna ngorejat hudang bari leungeuna teu sakara-kara. Sarta barangret manehna mireungeuh nu keur namru bari diuk teh. Tatela lain ulian. Puguh we ngarasa kagetna teh lain dikieuna. Naha adina bet jol-jol aya di kepuh. Sarta ujug-ujug kabaud padungdung jeung si Waliwis Bodas. Birun. Si Gombar ngagentak ngarontok. Birun. Nah, duh. Duh. Si Gombar nyaritana teu kebat. Nyalek ku pikasedihan nu ngajadikeun genggrongna jadi seuseut. Kang Gombar. Si Birun bari reketek we nangkep panu jadi lanceukna. Mulih saur bapak. Mulih. Kuma. Moal bisa waktu ieu mah. Kelanan Birun. Si Gombar berigidig we mangku adina dibawa ka sisi. Geus kitu mah. Tinggal lobakeun dicarita. Sabrut bae manehna narajang ka sangkon. Sarta tetep ngagunakeun gerakan andalanana. Nyaeta gerakan muning tongkol. Aya kana hojah rageuning. Sangkon beri ngegentak jingkrak. Atuh si Gombar ngegentak malik. Sedang dua leungeuna diwangun tanuk muning. Geus manco dihareupeun pikeun nadah panarajang lawan. Lantaran disangkana pasti sangkon teh bakal nyebrutkeun peureupna. Tapi sangkaanana teh nyalahan kabina-bina. Lantaran sangkon ngegentak ngajorelat deui bari nyamberkeun dampal sukuna kana bincurang. Nutu mareupna ka si Gombar. Jadi katipu atah-atah. Nu dijaga di luhur, ari nu dihanca di hanap. Nyatu loba di codeka, ari cedak, ari koleab. Bok, bae, manehna ti susrut. Beungeutna ti heula nyium taneuh. Atuh jol-jol kontan, we, sungutna, uruwih jeding. Naon dari Gombar? Sangkon ngahehe jeung seurikeun. Montong cecengiran sia, setan. Si Gombar nafsuna beuki ka udal. Sabrut bae manehna ngadiuskeun jurus halugora. Sangkon rikat ngagilek ngatuhu. Bari dua leungeuna geus ranggah. Pikeun newak leungeuna si Gombar. Ngabarengan ngang serodna sukenca ka hareup. Tapi sakali ieu mah si Gombar kacida cingeusna. Manehna ngagentak narik leungeuna ngabarengan sukencana diangsrodkeun sabeakna ka tukang. Hiu tu. Tenggeulan leungeun katuhuna langsung ngahanca kana tur kencana sangkon. Nu memangna harita malagrang dihareup. Aduh. Sangkon ngagero. Tuurna asa coplok sarta badana ngadadak ngarempeyak. Aduh, kanca. Cak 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 cak. I carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ye hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena dipaparinan Yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Ye carita urang tunda di hanjuang siang, teundeun di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.